kapula warga sareng kasahabatna sadayana pisan kalayan shalawat tunjina biha min jamil ahwali wal afat sabab baena maca shalawat teh jang nu maca baikan jeung nabi mah tos disaurkeun wa ma arsalna ka ila rahmatan lil alamin tapi naha urang dipaletakeun sallu alaihi wasallim taslima baena ganjaran baena barokah baena manfaat kanu maca kusabab baena kanu maca bisa disuguhkeun kanu maha suci babahean rahmat ti kanjeng nabi tunjina biha min jamil ahwali wal afat muga eta shalawat anu bae ka urang sararea jadi ngalametkeun ka urang sararea tina pakeung jeung pancabaya wa taqdilana biha jami'al hajat bahena shalawat rahmat ti kanjeng nabi muga-muga jadi lantaran kana cumpona sakabeh kabutuh wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat rahmat anu didugikeun ka kanjeng nabi bae de ka urang muga-muga ngabersihkeun tina sakabeh dosa wa tarfa'una biha inda ka a'la darajat shalawat anu limpahan ti kanjeng nabi mudah-mudahan sing jadi luhur kana darajat urang tawadho hate ulah takabur luhur darajat pinuh ku asa hanap martabat pinuh ku rumasa luhur martabat waktu balibu nabi aksol goyat rahmat jeng salam ti kanjeng nabi nubaya ka urang singa dugikeun kana tujuan puncakna tujuan ilmu anu manfaat min jami'i khairat tina saluruh kasayan di dunia wal akhirat di dunia jeung di akhirat dulur-dulur dina khutbah Idul Adha disim kuring ngawasiatkeun kadiri kuring selaku khotib jeung ka araranggen tingkatkeun takwa tingkatkeun takwa ayeuna bulan ka-12 menghadapi akhir tahun jeung awal tahun timimiti poe ieu niat ngumean diri anu tadi nak mung berjamaah maksakin rek berjamaah nu tadi nak beuki haram rek maksakin ngalesotkin haram nu tadi nak kedul ngaji rek maksakin rek ngaji anu tadi nak taradaek wiridan taradaek babacaan rek maksakin sabab niat kana hade dituliskeun kudu maha suci lamun prak dipigawe dua kali ganjaran ku niatna meunang ganjaran ku prakna meunang ganjaran dina naraga ningkatkeun takwa niat ngomean diri semakin umur deukeut kana pakuburan semakin umur berkibaya piraku ari kalakuan dek tibaki hade cenah kahayang kana goreng ada na daya belis jeung hawa nafsu pada senjata sakti di urang na akal akal garigi jangan lawan nana nafsu numata kaduhu badan anu ketempuhan lawan nafsu hancurkeun batil hancurkeun maksiat
niat arek toat buleukeun dina hate ularek diangerkeun kalakuan ti samemeh khutbah jeung sabada khutbah. Para hadirin di tingkatan hiji-hijina jalan takwa lawan Kanjeng Nabi, alaikum bimujalasatil ulama wastimai kalamu hukama. Mane ulah sok lesot ngadengikeun campur jeung ulama jeung ngadengikeun caritana ahli hukama ahli ilmu sabab Allah Ta'ala bakal ngayurukeun kana hate nu pae ku ilmu anu mangpaat jeung ku nurna ilmu seperti hirupna jagat halodo kaujanan. Maka wajar jelema beki angang tu ulama beki tua satena sayati zamanun ala umati kaumun yapiruna anu ulama. Cep Nabi ke di akhir lamun pika datang hiji umat Islam kaum-kaum muslimin angang ti ulama aya tukang nangin anti uyah, tukang rujak anti gula, muslimin jauh ti ulama. Walau telah bakal dicoba kutilu cocoba cobaan kahiji usahana lu berkahan nu dengar Yahudi nu dengar Nasoro muslimin kena papanganan Yahudi jeung Nasoro ditangtukeun di alas hirupna ku Yahudi jeung ku Nasoro paling-paling minilu minu haram jeung minu bariba jeung Yahudi jeung Nasoro naon sababna angang ti ulama tara ngadengekeun cerita hukama. Sape usaha berang peuting beak anu kitu kene kitu kene tapi tempo usaha batur sabab muslimin angan ti ulama. Dua anu jadi bahaya akibat muslimin angan ti ulama nomor kaduana digalai kunu dolim nu dolim wani ngarujak muslimin nu dolim wani metis muslimin sabab kanyawan muslimin teu aya tulang talengna muslimin teu aya cucukan muslimin teu aya kukuan muslimin teu aya darahan muslimin bodoh lantaran angang ti ulama digalai kunu dolim muslimin nu lemah jadi papangane yang kaya nu kokoro jadi papangane yang kaya anu lemah jadi papangane si kuat ka ulama beki angang kana ngaji beki anti heuh cek Allah tapi rasakeun tindakan terakhir lamun manusia geus tara ngaji dawan Allah disaurkeun rasa mane balik ka aing teu mawa iman mau teu mawa iman itu siksa yang terakhir usaha na titik berat nu dolim ngagawe mau teu mawa iman teu dunya teu akhirat itu subjektif ieu lain omongan ajengan omongan khotib nyaritakeun dawuhan Rasul dawuhan Rasul alaikum bimujalasatil ulama wastiman kalamil hukama sayati zamanun ala umati kaumun ya piruna anil ulama payab tayahum wabi salah sati asya'a dina hutbah ningkatkeun takwa ieu misim kuring nguru tong arangan muslimin ti ahli-ahli ilmu agama Islam tong arangan muslimin ti ulama-ulama ulama nu bener pembawaanana saat ulama ayat 2 ayat ulama su
aya ulama akhirat. Nu dimaksud alaikum bimujalasatil ulama, ulama akhirat.